Upit loba bae deui. Ti tadi nunggu bae Ipit loba amat. Wah! Wah! Wah, wah, hilang dah manuk makan beper aing. Ih, lapar amat. Beuteung teh. Lanak nyangan cau sugan aya di kebon Mang Muria. Lah Pit mah moal ditungguan beak elos pare mah. Pit baheula sakali. Wah! Wah, wah, wah. Rasa ieu cau nya. Dan anak buah aing angin nya. Eh, anak buah. Ya, bos menang cau tah. Ih, Hakan, lapar henteu? Lapar ribet tah. Coba geura dihakan. Coba ngajajal. Meureun ti tadi nungguan, nungguan bos meureun nya. Kesel. Mantapnya. Heeh. Bener. Kita mah kudu daekan nutur-nuturkeun mamang nya. Heeh. Ieu pandaring geus berbuah mah. Urang teu ke saung. Ayo. Tas di saung urang ngopi. Ayo, Ya ngopi. urang babadai mun tas di saung. Heeh. Makan. Ah. Timu yang di dinya tah. Kurang ceng bisa anu mah deh. Heeh. Yo Mas, kita babadai. Yuk. Eta tah are are eta picenan anak buah. Siap, bos. Malah eta eta mun teu picenan urang makan cau. Bikin eta jeung jeung embe, bikin ka mamske, bikin. Siap. Eh, itu mah si Muria, Lin. Baik, noong. Aing noong, bawa aya di saungna. Mana saungna? Oh iya, orang. Mantap Muria, cau sia paling. Ah, paling make kado. Lewat tetaikan bae sih carekan nu babana. Oh, lain turun. Dak anyus temang si kabayan-kabayan deui. Kamu tuh teh ya? Heh, bawa ku koronel. Corona kitulah. Heeh, si eta mah ngomong luang bebek nyelang lem. Ih, bagor penujan. Ih, kebayan eueuh bae teman tuan nyeusehan. Ah, seubeuh es. Trip, trip. Hei. Heula. Siap. Ayo. Lapar amat ieu, bos mah ya. Mikir lapar ieu sarina. Ayo mending ka saung lah nyopot cau. Yuk. Teh apa ieu ya? Bawa. Si si kabogoh nelpon. Hujan riap nya. Heeh. Aja urang kesal jeung urang kabulisan. Eh, enak doang aja bari makan cau mah. Heeh. Mana eueuh? Kira aku. Udah kabogoh aing. Telepon doang kapan ya? Coba tahu cau. Apa ge coba? Eueuh. Coba bae tak di colongan. Rip, colongan. Eta nu kurung manuk aya eueuh. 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 Iya. Anu hiji pan tadi mah saturu ngarang. Ieu nya. Ieu. Oh, mantep ku cocodot buluna hideung ieu mah yakin, Rip. Hideung ieu mah nya. Coba lu tangan lah. Cuma jauh ieu. Maling lagi. Belahan dia kan. Ih, Bogor hujan. Ah, balik ah. Anu tahu lah. Eh, budak suka bayar teh lu balik. Iya. Mana nya? Mana? Yalah tangan. Yuk. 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 Eh, budak, eh, cau. Mana? Ayo. Duh, dari lama. Eh, budak icau lo banget ya urusannya. Punya teuing jaing mah teu nyaho. Mangurut si kebayan. Lobo mah nya. Alah geus menang gerebeakeun ku urang. Hayu, bawa ka ditu. Geus aya gede aing manggul lain. Lah udah dah di depan ngararehe. Heeh. Heeh. Hey! Oh. Kemalingan cau lah. Ya, iya sih kebayang. Bang, maling cau henteu. Henteu. Udah aku emang. Di kene ya. Nyerip. Heeh. Beneran sih teu mangi. Henteu. Di rumah kan teu mangi. Lewat tuh aya nu makanan cau. Di mana? Itu dia itu tuh. Itu. Oh, bukan. Wah, anak buah sianya. Lain. Lain. Wah. Anak buah kami mah eueuh. Eueuh. Heeh. Mana mangi nu kebayan? Binatang kakado. Kakado? Heeh. Oh, di kebun aing kayaknya berarti nya. Heeh. Coba, Rip. Ayo, Rip. Mun kebayan nya. Ah. Ayo dia muria akan tipu. Urang cara huluna hideung teh nya. Saha itu? Aya Si naon kabayan teh? cenah. Makanan cau di dieu na canir kado nya, Rip. Eh, eta rentah ge. Yo, coba. Tadi mah tadi. Kunaon? Monyet nu abdi teh ya. Sia meur monyet nu. Teu kali Ieu eh. kaciri cau aing nya, Rip. Urut tadi urang. Urang coba tinggal ieu. Itu beneran. Iya. Bawa urut si kabayan nipu sia tadi. Iya, nipu. Ya tadi bawa. Ah, dari ya. Ah. Darah ria sok ieu. Ampun, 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 ampun. Tong ngerep. Dari ya. Ini maningu jadi dahar ku kami. Oh. Ya. Di mana nih Muna? Di situ, di situ. Oke, urut sa bener deh henteu. Oh, benar. Menang nimu. Dia dari aing mesti dari ya, pokoknya mah kudu diteangan ieu nu bogana nya. Oh. Ieu lain nu bogana. Si budak dibagan ku si Mulia. Jemperkeun. Dari ya, ari ngarasa henteu mah. Jadi coba dari ya bisa henteu maca ieu susuratan. Insya Allah. Insya Allah. Coba sia maca susuratan. Suratan nu bisa. Allahumma sholli Kumaha sholatan. susuratan urang? Ya, kumaha? Ah. Sakitnya. Sama susuratan. Susuratan mah kulhu. Oh. Coba kulhu. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kumaha yang bisa suratanan, Ucil? Bisa. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Sama lain. Suratan mah kul a'udzu birabbinas, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Nah, bener karak mah. Coba sia. Apal suratanan coba? Bentar poin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allahumma inni a'udzubika minal Lain. Coba coba. Coba deh. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal Kamu yang ngising bolong. Coba iya ya, alam taro. Alam taro. Ah, eta susuratan mah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tajlil. Wa arsala alaihim thairan ababil. Tarmim bi jaratim min sijil. Fajalahum kasfim ma'ul. Nah, benar. Berarti dari jujurnya. Coba sia deui ya ku aing, pantek ya ku aing cara si budak deui mah. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Eta mah capek dahar boloon. Ya man, mau gitu ngaraji sih ya, coba. Anu disebut suratan coba aing mau dijajaan, coba. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha Nah. walaili idza sajja wa wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula walasaufa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dolan fahadda wa wajadaka ailan fa'agna fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sadaqallahul Nah, adzim. sip sip sip, pinter pinter. Pinter ngajina di nu saha emang? Ngaji. Ngaji naon? Ngaji Munawarah, Sip, sip. Ustad Aang. Kudu daekan ngajinya. Jadi ulah poho. Hiji ngaji, salat. Utama eta salat ya. Dari eta geus bagus, daekan salat, daekan ngaji. Jadi dari iya pasti kejujuran iya ya anu tidak dilaksanakan ya. Ayo dari ya. Alhamdulillah tadi mah jujur jang gitu paling jauh. Ya tadi dia lain paling jauh. Jujur henteu sia eta. Jujur rela. Eta penuh ke sia sebenarnya maling cau henteu. Entah. Nanti menang timuan Muria. Sumpah sia. Heeh. Nah, ayo dari bener mah di rumah kudu jujur ya. Jadi urang ari jujur mah. Rezeki ngalir, urang dihargai ku batur, ha. Urang teh insya Allah selamat di dunia di akhirat urang ari jujur mah. Jujur ke segala-gala. Sebab anu penghalang hirup urang eta tina jujur segala, urang ari mesti jujur mah. Semalam anu ngarah cek peribahasana mah. Ha. Kalau nggak gitu mah dari ku aing dititah. Selidiki anu maling caunya. Ah, ku aing mun teu kapanggih, engke mun eta laporkeun ka aing nya, mun geus kapanggih ha. Wah, selidiki we ku dari dia. Ku aing di ini dikeureut ku aing kanena. Amazing. Siap Mang Muria. Sip, sip. Nyos, cium tangan Kak Muria mah. Adanya. Yo, ngerep berangkat. Aduh, Muri, kalau ngaku. Aya aya masalah teh, pamalingan cau segala heuh, blak. Si Arif kemana tadi ngisingna ke belah mah. Ganda kapanggih kan maling cau tah. Wow, amazing. Ini si budak gorengan masa suratan. Mau aing mau tulis ke ditu lah. Titah mata susuratan. Kabur ah. Hoi, lapor sebrek. Hoi, aing poho. Kerah. Aing tadi pohoan, jangan lupa share. Eh, ulah poho, dilik segala. Kumaha sayangan indungna. Kata paling aku sih lo udah nih. Kak Benny ulah tadi. Eh, tadi jalan. Ya ini tadi udah deket si tukang si iya. Serius nak? Pincak-pincakan juga. Iya di tukang mana? Mana olah? Gitu. Action. Ih si budak gitu. Ih si budak. Dipagaan ku si Muria. Ih pagaan ku si Muria. Dia ulah mari kitu. Ih si budak Wah, ih si budak kan kita masih suratan. Ka dieu leuna ya. Kayak action. Ih si budak kan masih suratan. Action. Coba sia deui ya ku aing pantek ya ku aing cara si budak deui mah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Jampe ngisi. Jampe dar gitu.